أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وحضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وزوجه وذريته وأئمته الكرام خصوصا معرف هذا الكتاب شيخ نواوي وفنتني وجميع المشايخ سيد سلمان الجبسي وإمام الغزالي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا رأينا كما نوى صلاتنا الصالحين نيات في ناجي seperti niatnya para ulama salafus salihin menyambut perkataan ama begitu dahsyat Nabi Ibrahim senang ngajamu insyaallah isukan jimatu aya nasi plus rajungan untuk anak insyaallah aya rajungan jeung paisna paisna tadi paisna tadi Pais jambal insyaallah. Insyaallah makan nusane pais jambal. Pais jambal. Sareng rajungan jimatu besok. Ama lagi minta tapi ngabejaan. Ama tahu disyukuri karena ningali ayeuna teh satu kliwon. Ama nu nyaho. Kunaon ama nu nyaho biasa satu kliwon aya rajungan. Kunaon teh weh. Buka amplop neta, akhirnya 100 itu. Jadi makolahnya itu makolah biiznillah, bukan diirodatihi, bukan dengan kehendaknya, tapi kehendak Allah mengingatkan kita lewat ucapan nama. Itu hebat nama deh. Alhamdulillah. Masya Allah. Insyaallah, insyaallah. Mudah-mudahan we ayam ngalaut nalah. Lamun urang ngalaut mah mun dak nerogan. Tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sebelumnya kita bacakan khusus Fatihah. Biasa zaman video. Sebelumnya kita bacakan surat Al-Fatihah untuk Kang Ujan yang sekarang berbaring masih di ruang ICU. Sudah pindah. Beliau dalam keadaan kurang sehat. Mudah-mudahan diberi kesehatan. Semua jemaah Jibatu mendoakan beliau. Mudah-mudahan sehat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Waqala Abu Madyan Pokoklah Abu Madian. Pokoklah Aidon. Pokoklah Aidon. Pokoklah Abu Madian. Pokoklah Abu Madian. Handapan Abu Madian. Gak sih pokoklah Abu Madian leh. Sebab kudu tidinya. Kita tidinya hezeh. Wakala lan ngajika ngandika sebuah Abu Madian Syekh Abu Madian fi hikamihi dalam hikamih Ibnu Athaillah. Man jalasa zakirina intabaha min ghaflatihi. Man mutu sepoe muku jalasa ngariung sepok man. Ngariung sepok man. Diyuk dengan riung berarti. Azakirina ing piro-piro ahli zikir. Azakirina ing piro-piro ahli zikir. Intabaha maka eling sepok man. Maka ngeh bahasa Sunda ngeh sopoman
min ghaflatihi saking laline siman wa man lanudi sapa wong iku khodama ngakhodam sapa man ngaladoni sapa man as-salihina ing pira-pira wong kang saleh urang te melayani kebutuhan aman minungna naona urang dilayani irtata'a maka jadi luhur opo derajat siman lihidmatihi karena khidmah ing sholihin wa qala lan ucap aidan halumali wa qala ucap sapa Abu Marjan aidan halumali nafihul kiri lain kere lamun kere mah jelemat teu boga duit cenah nafihul kiri utawi longkang niup hau hau terang hau mana hau pergi masak dapur nafihul kiri utawi longkang niup hau ilam yuhrika lamun ora ngobong opo kiri ing siro binarihi kalawan senekir azaka maka ngelarani opokir ing siro bisirorihi kalawan kagorengan peletik kesene nan peletik teh lamun urang nan teh lamun areng makan patay gitu kan nyamber ya lamun rokok makan masuk peletik ke dia bolong nih terus pokoknya mah gitu ya lah tetelan terus ngajarkan daging ke di tetel sehingga arti yang penting arti wa hamilul arti wa hamilul itri itir dan nanti wongkan gawa minyak wangi minyak wangi ilam yahzulka lamun ora aweh soko hamil ing siro sopo sohibul air ing siro min itrihi saking minyak wangine si sohibul air maka kalau ke Arab itrun anu naon itu teh minyak wangi cek bahasa keren nama farfum yang fa'ud nah mata akak maka masihan kawangian opo itir ing siro binasrihi kelawan kebulna eta itir kebul tenang ya lain hasil maksudnya kulo banyak itu jadi senyit gitu tak tapi ceritan wal makna lalu te maknane wasuhbatul asrori lalu utawi babaturan jeng jelema goreng kasuhbati nafihil kir kaya babaturan atau marjengan jeng jalmi anun niup hau tungku tungku bahula banyak tungku lain tungku tungku mama lain tungku tungku ilam yurika lamun orang ngomong apa kirim siro binarihi kalawan senenekir azaka maka ngelarani opo kiring siro bisirori kalawan penceritane senenekir wakadhali kalan kaya mongkono iku kaya mongkono mongkono subatul asor arrodi uutei wongkang asor ilam yaduruka lamun ora melarani opo rodi ing siro bimakolihi kelawan ucapane rodi harroka maka jarroka maka narik opo rodi ing siro ilal fahsai maring biro biro pahsa pahsate omongan berbau porno bikolihi amalihi kalau fi'il fi'alihi kalawan gorengi kobihi fi'alihi kalawan gorengi pagawiyane sirode wasuhbatul ahyar lanuti babaturan wongkang bagus iku kasuhbati hamilil aitir
kaya babaturan rongkang gawa minyak wangi. Ilam yu'tika lamun ora aweh sapa wong ing sira min ibrihi saking minyak wangine si sohibul aidir mata aka maka ngawangi akan opo minyak ing sira biro ihatihi kalawan ambune itir dipajibati kalawan bagus kazalika kaya mongkiku kaya mongkono-mongkono kasuhbatu hamilil atir asalihu utewongkan soleh iku ilam yan fa'aka lamun ora manfaati sopo soleh bin siro bimakolihi kalawan ucapane soleh khodabak jazabaka maka narik sopo soleh in siro ila maulaka maring Allah kan jadi maulaka bendoro siro bihusni sirotihi kalawan baguse perilakune si soleh wa fi alihi lan tegese pagawane si soleh wal uzlatul awla iza basada zanan. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim wa qala abu madyan fi hikamihi masih nyaritakan tentang masalah perlukna uzlah. Perlukna uzlah mengasingkan diri ngan mual bisa uzlah lamun tenyaho bahaya bergaul. Mual bisa uzlah lamun tenyaho bahaya kumpul. Mantap aklil makrifatan nas cekang jeng Rasul saletipe tenang jeng manusia mah aklil makrifatan nas saletipe ayat kolil saletik ula loba-loba kenal jeng manusia mah adapun manusia hayang kenal jeng kurang boleh gitu. Nah sampai dina kitab yata mantap di bawah ya kitab kedua tentang masalah kegundahan Imam Ghazali sehingga Imam Ghazali uzlah itu 10 tahun. Imam Ghazali itu ahli fikih, subhanallah, ahli fikih, ahli filsafat dan lain sebagainya. Akhirnya dengan kedasatan ilmu Imam Ghazali, Imam Ghazali diangkat jadi Rektor Universitas An-Nizamiyah Baghdad. Nah begitu diangkat rektor, lalu di ngaji di Nusainya mau bahas rektor. Nah yuri itu jadi pimpinan. Nah rektor Universitas An-Nizamiyah. Nah akhirnya ngerasa bagus, ngerasa hebat, lomba nu memuji. Loba nu macam-macam, ya, dipuji jam saja mana. Di sisi lain, ayah oke itu terus kurang senang. Jadi dia diceritakan sehingga ma'ahadun illa muhibbun wa mughdhab. Tidak ada satu orang kecuali pasti ada yang mencintai dan ada yang membenci. Nah didinya Imam Ghazali berpikir. Sakitnya teh aing merek servis nu bagus masih aya kene nu teresep geuning didinya proses Imam Ghazali goncang akhirna uzlah uzlahna berangkat beserta keluarga ka mana ka Palestina uzlah ka Palestina. Selama uzlah di Palestina lomba itikaf di masjid. Ujrah itu lain kalau wong hula, pindah ya itu penting mah. Ujrah, begitu selat, ujrah.
di Palestina. Eta di Masjid Aqsa hampir tiap poe aya pengajian, dan pengajian itu mayoritas membawakan makalah-makalah Imam Ghazali. Sebab geus masyhur. Makalah-makalah Imam Ghazali disampaikan, ya Allah. Inang pikeun aing, kamari nu aing akhirna pindah di Imam Ghazali. Tidinya berangkat deui ka leuweung. Begitu berangkat ke leuweung, di leuweung mulai nyieun, tah min hajul abidin. Ieu karya keur uzlah. Di min hajul abidin nyieun deui ihya ulumuddin. Keur uzlah. Keur menyendiri. Kunaon wajib cekang di Rasul uzlah manakala seseorang khawatir terbius oleh lingkungan. Lamun baheula bae zaman sahabat wajib atau kumaha ayeuna zaman edan. Masya Allah, uzlah. Nah, Syekh Khatib Al-Aqsa ketika uzlah datang pada pejabat. Assalamualaikum ya. Assalamualaikum. Wih, ini di dia semua. Naros anta hajatun, apakah anda punya hajat? Naam, iya punya hajat saya. Jadi mama masuk di naya kita. Terus mahya hajatun, apa hajat kamu? Jawabannya lataroni wala aroka, jangan datang lagi kepadaku dan aku tidak akan datang kepadamu. Eta butuh kuring mah. Masya Allah. Ulah datang ke kuring dan kuring mau datang ke anjen. Artinya urus masing-masing anjen, urus negara, negara urus. Ia percis Habib Empang ketika Presiden Soekarno ada masalah besar, utusan datang ke Empang. Begitu datang ke Empang, Waalaikumsalam, ada apa? Presiden butuh Habib. Butuh apa? Saya tidak punya apa-apa, modal nggak punya, baju terbuka, sepatu terbuka, kemana-mana pakai sendal, untung tadi tewak polisi, untuk barang kena pakai sendal. Enggak, presiden butuh, enggak. Terus, kumaha maksudnya? Habib suruh ke sana, yang butuh siapa? Presiden. Kenapa saya harus di sana? Ya presiden, aku kandungan dia, kan presiden gue butuh. Masya Allah, datang presiden. Gitu datang, seminggu kemudian cair. Hasilnya clear, geus beres. Datang deui utusan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada apa? Presiden syukuran, geus beres urusan Habib suruh ke sana. Ya udah, kalau udah beres-beres. Masa urusan dengan saya? Kamari urusannya dia henteu, kuring ngadoa wae. Itu imut kita hadir itu akhirnya kepaksa dengan tujuan tadi berangkat. Begitu berapa, oh Allah jamu, terus ayo keluar bahasa di luar sana banyak orang yang ngantri ingin ketemu saya. Ayo sebulan, dua bulan, tiga bulan hanya mokor, iya mah Habib tidak mokor mungkin kaya bahaya kumaha lesa lihat jatuh. Kuring teu boga kamal, butuh ka presiden. Subhanallah, taayana kuring syukuran. Habib hayang naon aya pangabutuh teu li hajatun. Iya, lamun ditanya kitu kuring boga pangabutuh. Naon pangabutuhna? Lataroni wala aroka. Sarua jeung di dieu tadi kita bieu. Lataroni wala aroka, jangan panggil lagi saya. Dan saya tidak akan manggil saudara. Artinya kuring ngadoakeun terus mudah-mudahan presiden baik dan lain sebagainya. Lamun kuring datang baraha waktu kana kasih tahu kuring aturan ngurus masyarakat jadi henteu. Eta kuring, Masya Allah. Emang kan hayang. Lain deui emang anu ditugaskeun khusus. Petugas khusus. Subhanallah. Ngauzlah akhirna ujlah, naon sarota? Ujlah teh proses. Proses naon? Proses musyahadah.
Lamun urang geus asup kana wirid, seret aya proses. Proses pikeun si salik, pikeun jelema anu keur menuju ka Allah, aya proses musyahadah, gegerujugan tah. Lamun cara nu pakapal mah gerudug-gerudug. Kaget urang kan. Itu kok kapan di luhur awang-awang gerudugan pas jalan gerudugan. Emang kudu kitu. Nah, salik ge aya musyahadahna. Kenapa musyahadah teh? Musyahadah alam kesaksian. Lamun ngariung di masyarakat kaget. Wah, itu Ustaz saya stres. Dipaksa ku keluargana dibawa ke rumah sakit. Padahal tidak tahu. Cek dokter, ini benar, gak ada penyakit. Tapi ke proses musyahadah. Dari proses musyahadah ketika hilang, manehna kaget, kunaon aing jadi gieu. Manehna ge teu ngarti. Nah dari tengarti itulah seret musyahadah leungit jebret timbul muka sapa oh geuning kieu kanyawan lah hate-hate batur oh ieu jelema kieu oh mikiran teh loba utangna jang kabayar ieu oh ieu aduh kanyawan tah oh yang nyandung geus ieu mah ieu kanyawan muka sapa. Nah proses kita diujilah baik gitu, maka ya sampai mesubah naknya. Ujilah mata disimpuling tapi nita saat lah muli endok. Tapi ya endok ya, emang sengaja muli. Supaya rada babari lah. Iya endok, mun ngahiji ujian endok asli di wadah. Nah, paling pepes dipepeskan di luar. Ketika endok dipepeskan di luar cepret, maka kematian hatinya tidak hidup, mati paling bentar digoreng di dahan. Lamun ieu endog ngahiji, tapi ketika endog uzlah seret uzlah dibawa uzlah diasupkeun ke mala kalamari seret geus mulai uzlah. Dina proses uzlah kudu khalwah, aya opat proses di uzlah kudu khalwah. Nyepi ya dong. Sanggesna nyepi, riadoh kudu bener-bener diopenan. Lamun riadoh dihitung openan hatinya diopenan. Dibulak-balik ayah lampuan, dibukur lampuna, jeung sajabana. Tercukup riadoh, mujahadah, sungguh-sungguh. Akhirnya kumaha dipepeuskeun nanti jero, keluarlah kehidupan baru. Jadi we anak. Ti anaknya jadi loba. Datang orang Pak Haji Wahidin, dia loba bebek. Nah kita di nama hiji di bere endok Ustaz Saim ngan diteteskan. Proses neteskan teh kudu uzlah ulang ngahiji jeung endok wae di dapur atau digoreng kita mah. Jadi lamun urang ngariung bae jadi goreng. Batur ngaraleut ka dieu seret relawan anu seret relawan anu tadi urang mah jelas seret ujlah. Nah, ujlah sorangan weh sorangan sandesna ujlah daik-daik kudu khalwah sesorangan anu ulah hiji ulah sakeudeu terus riado kudu bener-bener diakting kumaha-kumaha. Nah, mujahadah kudu sungguh-sungguh kana lulus. Yen dok saya mah mun gitu. Masya Allah, ieu prosesna. Nah, saudara Abu Madyan, ayeuna uzlah harbiah Abu Madyan kan karena emang geus asa uzlahna. Lamun ka mana bae diriung. Ku onta maung diriung. Ceuk maung teh mana kiai nu kudu dibawa ku kuring. Anu hayang seuri ieu Abu Madyan teh hayang nyusu. Tama hayang nyusu ieu Abu Madyan. Ya urang ge osok kan nyusu di imah. Teu kudu meuli awet. Nah, aya ama. Masak. Kamari aya ale-ale ka budak santri, ieu minuman ale-ale. Minuman ale-ale disebut dua kali, disebut
dua kali minuman naon deui? Ale-ale, susu. Tuh. Masih punya Pak Haji Wahidin. Maksudnya ale-ale kan teu ale doang, ale-ale. Anu disebut dua kali minuman naon deui kitu tah. Nah, Abu Madian dina hiji waktu manehna tenang, aing mah lamun haus teh kontak datang, mere, ya susu, gitu tah. Iya mah begitu onta datang, arek dicabak susuna, mangkat. Ayam be dicabak, arek dicabak, olepes, yumolepes teh. Onta geus haus sayang hidup. Aduh ya Allah, boga dosa naon, ieu kuring ya Allah. Cabak deui olepes. Si korek di kantong ngaji Allah, si eta di jero kantong ngantongan duit, pijen coba pijen. Begitu ayah duit di pijen, ontak datang, ya susu. Doh, teman di jalan orang yang susu duit tapi pijen, kan mau nggak susu, beres susu. Masya Allah, kan udah ngang susu maksudnya gitu. Atau ntar diberikan duit sama hese. Terus. Eta Abu Madian tah. Abu Madian Masya Allah. Pelajaran gerungan. Pelajaran gerungan. Mantap. Nabi Ibrahim hayang naon bae diberek ku Allah. Hayang naon bae katempona jeung amah tadi loba harta jeung sajabana nu didahar mah lain harta nu ngalibuk ngajahit. Meunang hasil ngajahit sorangan. Eta mah pabrik mah. Pabrik mah teu didahar sama sekali, pake ngajamu masyarakat jang dahar sorangan mah ngajahit sorangan ngajahit bae Nabi Ibrahim. Masya Allah sampai ke keselan Nabi Ibrahim, ya Allah ya Rob itu mah hese diajak ibadah na. Coba langitkan setan na tuh jeng iblis langitkan setan jeng Allah anu Ibrahim setan dilengitkan memualai temanunya yang dorhaka tujuannya teh kuring tuh kudu capek deui kita ibadah teh ibadah we gitu ulah moal rame dunia awas setan mah moal rame ingat capek ya ustad bani ustad iya bani itu ceramah ama yang wae ceramah anggar mah eta Masya Allah Allah ulah akhirnya gugur mental baik meset tuh ayo gitu mah. Nah, dina hiji wae, geus moal diayakeun setan. Akhirnya ditugasin bae aja, jual ke pasar. Begitu jual ke pasar, bujangna di pasar urang jelema pisan. Numpuk di masjid, pinuh di kuburan, pinuh ceurik. Di pasar we jijakan. Balik deui dibawa jahitanna pakaian. Kitu mah eta teh. Dibalik dari telaku, lain telaku di pasar ujar lemak pisang. Lo kan kuburan carurik, di masjid carurik, di mana carurik, di imah jelma carurik. Terus anu minta hampura salaki jeung pamajikan kakara kanyahoman nyandung. Wah, mas rupa-rupa. Carurik kami. Apa buah-buah itu? Gitu lah. Akhirnya nanya, ya Allah, apakah ini maksud dari ibu ya roh cek aing kayak gitu tak lamun entar udangannya war aya sebab bawa setan dagang itu kan ayah ayah hawa setanan ayah hawa setanan sebab imam para pedagang kan ayah liwa liwa usayakin bendera setan kan ayah di setiap para pedagang dia pun iman ayah liwa usayakin terpercaya tingali muka sapa ayah bendera na. Liwa usayakin ngan ayah eta bendera nih nut pagelun imah itu daik kagak buka kamu ya Pak Haji Wahidin aduh akhirnya ulang aja lah Haji Mantu ulah supaya kagoda ke liwa usayatin gitu liwa usayatin setiap imah RT kabeh ayah liwa usayatin imah lurah ayah liwa usayatin kabeh ayah gitu nah jadi terame liwa usayatan mah gitu nah ngamurah mah insya Allah mual kasetanan mual insya Allah.